Karak mah Tah, sapaet yes. goblok. Hayang nana anjing modar goblok. Anjir. Imul anjing saat nikah anjing goblok. Alah kontak motor aing di mana? Oh iya. Aing sieun hariwang balik. Oh kontak mah. Kemana sampurna? Nu mana we Badag, sampung? badag, Iya, iya badag ieu ngan geus eta. Ah itu badag Kita tuh. lihat. Pelakeun. Ieu tangkal naon? Ieu tangkal naon ieu? Mana dek eta? Badag. Ieu nu badag ieu. Eta mah peot leuh. Henteu anjir ieu. Tuh. Tah guys, jadi dieu teh urang teh rek ngala sampe. Anjingna sorangan tuh ini. Tah guys, yuk video. Teu mau pacul sia. Video video. Saya berat kudu anu atuh. Sok. Dulu cing dulu cing. Coba cium dulu sorangan anjing dulu terus gede naon dah. Nyebut ieu we goblok sorangan. Sok cobaan cobaan. Dulu anjing yeuh. Bejaan berat anjing. Geus ketiruan. Oke, cukup sekian ya guys, nanti dilanjut lagi. Kisaran sia, saran di.